para mitra kaum dangu, wirujeng tepang dangu, serang acara matuh, dongeng enteng pangbeberahman. Mang jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta. Hayang beunghar karangan Kileksa ayeuna nincak bagian kalima. Mangga para wargi sadaya wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalain kapingahan carios nyambung judulna Hayang Beunghar. Mitra kaum dang, di harita lalampahan mangkamin balik deui kana adat biasa. Kadua jeung piomongeun tara mikirkeun kula warga jeung loba pipaseaeun. Atuh para mitra meni gregeteun keur biitin sabab salakina geus kanceuk deui bae. Karesepna kana ngusiup teu beunang dihalangan tapi najan jengkel sakumaha jengkelna oge. Ayeuna mah tara bebeja ka indungna sabab bisi leuwih goreng balukarna da geus nyaho kan adat pangadatan nu jadi indung. Dina hiji poe para mitra nu mulia, kabeneran harita isuk-isuk. Mangkamin harita ngajentul, diuk deukeut habu si duru ucing bari ngalamun. Habuna teu aya seuneungan sabab geus teu boga sulu. Diiting geus teu daekeun ngomong ngantep sakarepna ka salakina da geus bosan ngeling. Dina kaayaan kitu barudakna keur arulin di buruan kadeng ribut meni ganeng sabab anakna nu opat keur meujehna ngorek jeung lenger ditambah ku anak tatanggana sarua keur meujehna beuki ulin. Atunya puguh we para mitra sadaya, aya anak ucing ge meni watak ganeng para wargi di heureuyan bari surak eak-eakan puguh mangkamin jengkelin lantaran keur ngalamun asa kagagu haok nyarekan ka barudak. Aneng kumajit. Nah, siya teka bina-bina teling atuh, isuk-isuk aja geus ribut. Sebana yang dibura sianya. Ngomong nak itu bari ngejengkang nyokot kayung terus nyiuk cai tina gentong. Sanggeus ngahum-hum sapinuhna terus mukakeun panto sabrot-sabrot ngaburakeun cai kaburuan. Jak barudak jempe kabesiunin kumang kami. Anu harita ngabedegan ulap cangkeng deket lawang dapur. Jempe siya bebenyit, kaneng dulu. Nantinya aing keur bingung. Ngalamun jadi buyar deuleuh gara-gara sia nu garaneng teh. Aing ngikasih sendiri. Isuk keneh geus raribut teu baroga pucuk sia. Kawas teu diwarah wae. Ceuk mang kami nyarekan deui panon meni molotot ka barudak nu caroloko. Bertak nu panggedena lumpat atuh diribit kabeh nuturkeun. Ting berebet sieuneun ku mang kami. Sanggeus jaruh kadenge deui surak eak-eakan malah bari jeung saliseurian siga nu ngalelewe ka mang kami. Tubuh mang kami jadi ambekeun sabab asa diheureuyan. Ye, dasar bebenyit atah waras ya. Dicarekan talah ngareukeun. Siga teh kalah ngahajakeun nya, mun deukeut-deukeut dibeleid sa kuaing. Kos teu diwarah we, konyong sia. Rumpan to dapur ditutupkeun barang geus aya di jero. Mang Kamin olohok didinya biiting keur mureleng ka manehna. Kunaon ari Mang Kamin, Kang Kamin isuk kana geus nyarekan barudak. Ulah kukulutus ka budak teh dangaranana ge budak di mana-mana ge ari budak mah kitu, kolot kudu ngarti, kudu asak jejerhan. Cek biiting mureleng. Atuh da kitu paingan bebenyet teh calutak teh jeung bangor. Warahan indungna kitu batu teh. Aguaran bener budak teh. Ulah sina barangor teuing. Mamang Kamin kalah malik ambak ka indungna. Ae-ae gagabah nyarita teh. Mun rek ge bapana anu kudu bisa ngawarah mah, ulah ngandalkeun indungna bae. Ye mah kumaha isuk keneh geus ngalamun teu boga pisan ka hayang. Budak ulin dicarekan ari sorangan carekeun wungkul. Cik atuh sing aya gadag jadi lalaki teh. Turutan batur isuk-isuk geura init ka leuweung, ka sawah atawa ka pagawean. Mana ngasuluh atuh ulah si duru ucing lain juga kitu. Batur mah usaha, ia makalah kanyarekan barudak. Batur mah digawe, ia makalah ngajentul hareupeun habu. Ari si duru nyanu, ngalah suluh momul. Sing mikir hirup teh, geus era, geus kolot era. Sing era kuhuis. Turus tuh anak nu lima tuh, paraban, pakaian, sakolakeun.
urus awak jeung parabna. Nah, hirup teh meni kaya pisan kagadag, ulah kahayang. Kudu kami wae usaha. Tidak beli kaira, kairanya lalaki teh. Cek biiting meni norostos. Sigana awahing ku jengkel ka salakina nu ngalpoe ngan matak ti omongan wungkul. Waduh, ai nyarita sok meakeun batur maneh teh. Kami masa kecap, maneh 1000 kecap. Meni norolang lir kacang ningang kajang. Abong loba bibir awe malah. Omong teh meakeun batur geus lah. Kudu kumaha tu ari kieu? Eta lalaki malah anu kuur kitu nema teh nya mikir atuh. Biiting jebi. Beungeutna geuneuk ari panon beureum jeung cayan. Jengkel ku salaki meni hayang cerit jajeritan mangkamin si ganu hayang ngadoja ka pamajikan dicarekan kalang hajakeun gek diuk dina urut tadi kok ngomong oh kami teh rumah saleulet lah tapi kumaha tuh ting bisa mampatahan ulah kapalang sok bejaan guru kumaha tuh kami teh teu kapalang ari nu balegung dipapatahan kalah kananyakeun kanu teu puguh. Lain kami nanyakan atau lain kami nanyakan mah tapi kudu kalah diri pribadi. Nah kumaha kuduna diboga anak jeung pamajikan. Kumaha carana neangan rejeki keur maraban anak. Da batur ge teu eueuheun sagala warura, sagala kurang jeung eueuh. Tapi batur mah malikir teu burung mah kacumponan bubutuhna. Daharna cukup, pakena bersih, barudak lalintu. Tapi nari mane ka bina-bina teuing atuh kadua jeung belet teh nanyakeun ku sorangan. Sing atuh sing mikir gunakeun akal jeung pikiran. Tah kumaha carana maraban anak jeung pamajikan? Tu tentu barodak sakitu cara darkieuna, tapi karunya kirang barakawas batur hurung nangtung siang leumpang bro di juru bro di panto ngalayah di tengah ima. Kuring mah teu hayang kitu teh pokona mah asal sumpon we pangabutuh sapopoe. Jeung ulah matak jengkel kana hate. Mun aya kahayang teh ulah mentaan wae kami toha. Kudu era dagis kolot geus gaya anak. Cek biiting beki tandas nyaritana lantaran kasabaranna geus beak atuh meni ngalengak mangka minteh kawas nu olab di papatahan teh. Sudah maneh mah geus pasti lamun ngomong ge. Kudu mamawa ka batur jeung kami toha. Ulah ngagubah tuh hirup mah atuh jeung ulah maido. Sabab kami ge ngarti, kami ge nyaho kana kaayaan kitu teh. Kudu dibijar biaskeun deui. Batur mah beda jeung urang. Urang beda jeung batur, pangna bisa kitu teh batur ge boga pangna bisa. Boga modal, boga pake, boga pakeunana, boga jalan keuneunana. Hari kami pan segala eueuh dagang teu boga modal eueuh. Tani teu boga tanah, digawe ka kantoran teu boga pangartina. Beda deui jeung batur nu segala nyampak, jaba mitoha balageur, teu jiga mah iot. Geus jaba ti kitu parabaneun kami teh loba naker, anak lima, indungna hiji. Sakali dahar teu cukup ka setengah gantang, pan mata olok teu teh. Cek mang kami nyarita teu matak ka harti. Ae. Nah, kalau nyalahkan mitoha, kalau kan nyalahkan anak, saha nu salah nama aneh? Atau saha, tawa kuring? Nama aneh nu kitu tadi di takabe, mumul. Oh, selalu jeng mana, munggi kami onaman kan sekadar buka kahayang, sebab cek asal usul gawa, itu kudu tanggung jawab. Nah, saya makin jeng nyalahkan awewe segala rupa. Sebab cek asal usul gawa gitu, budak asal nanti awewe, adik lagi kan sekadar usul. Gitu sobna teh mengusul lalaki itu diterima mau jadi budak nyawa sih hati ngerti ayo mah lalaki juga maneh mah nah yang nana bungkul terhadap tanggung jawab dasar lalaki belet belegung tapi segala rupa sok hayang nana sorangan harus tunjung sih ya barang ke pare-area omong gitu panto ayo ngegedor tarik pisan disusul ku soranu nyarita meni bedas kawas nu amak jeng jengkel Iting Amin karena lawan siapa ya kira terus para saya merebut kenutnya on cektok di pawon dulu pamali siapa cektok di tawano pawon teh jep musilih tempas jempe mangkamin ngareret ka pamajikan anak terus ngaharewas kabi iting sigan rewas jeng siun soanu di luar seting meni jajar wetan gitu ya aku tak apa apa tete emak emak nama naon mangkamin ngahehe semunga mengahina. Mana iot inung kuri mitoha mane udah sok api-api ari kasemahan ku inung teh sabab hale goreng mitoha sok ku kagun pantona abis imak benung banten manten maksa teh benung manten warung bari nyemat benung manten jeung manten ye nyelak wae. Oh
meni agul boga emas teh goreng cerewet teh lah. Naon si gagabah nyarita teh? Nahina ka indung kami. Kami mah goreng-goreng ngeboga kena indung teu kawas maning teh jijacan. Oh, goreng-goreng ngeboga tapi goreng-goreng goreng. Garing sia. Mahina pisan kami teh teh. Mangkamin ukur ngadilak manehna tetep diuk dina jojodog nyang hareupan hagu. Samemeh aya dunu nyarita panto aya dunu ngagedor beukit tarik sarta aya nu ngomong. Iting, buka panto kami rek asup deuleu. Mara rese teh ini sia teh. Kunaon atuh? Jeung dikunaon sia si kami? Ya luar deuleu. Kitu cek nu di luar tayalian iwati mah iot nu kacida keuleuanna. Lantaran asa dihina ku mangkamin minantuna. Biting kapaksa mukakeun panto lantaran mangkamin kalah ngoer-ngoer lebu di hagu. Kawas nurek mubui sampul berai panto muka. Sukma iot kajero memeh diuk mureleng ka mangkamin siga nu gemes. Mangga calik mah. Cik biting rada ngeleper ruas bisi aya kajadian mata keribut sabab salakina bener-bener ngahina ka indungna siga nu ngahajakeun. Syukur iting katarima ku umah. Naon sababna meni hada rese rek mukakeun panto teh. Abis teh suka dianyangan ku indung. Mak iot molotot ka anakna, kamang kamin mah teu malire. Punten mah kuring teu rumaos salah. Tapi eta tulakna pageu tadi diheureuykeun ku barudak mah. Jawab bijiting ngabohong. Wah, bohong sia. Sok sia diuk lah bohong teu punggu bareng oge. Aing rek nyarita ka salaki maneh. Mak iot diuk deukeut anakna, panon melong kamang kamin teu ngareret-reret acan jongjon melongkang. Mangga mah aya naon atuh ka salaki kuring teh? Cicing heula maneh mah. Teh Kamin. Kunaon maneh cicing bae? Mak iot nanya ka Mang Kamin nu ti tadi hari-hari wae. Kudu kumaha kuring teh tuk mah pira ku ari kudu abrug-abrugan nu naman mah. Da horea bisi dikusru ka hawu. Jawab Mang Kamin teu ngareret-reret acan tetep melong ka hawu. Masya Allah Gusti, nu maha agung. Kabalajog aing boga minantu teh deuleu. Ini tak ajak pupur jalan nanya. Kayo kabina-bina ke iman yang sesia kami. Kakolot kuat kaki itu dah lah. Oh, kudu kumaha tu ma. Ya kumaha apa itu kami. Pula kacil atau ingka kami teh. Secakan mun salaki kami ayak kene. Rek diadukun ku kami teh. Sina karasaun ku bebenul na. Dengikan kami rek nyarita dah lah. Cik ma iot dari anak peralantaran gesayang mungkas aturan. Hayang geura puguh jujutanana mun panjang sing bener mun rek pondok hayang buru-buru kitu ka hayang. Mangga rek nyarita mah tudah kita tadi teh nyarek mah. Heeh, tapi kudu didengekeun sia kunyane. Nah, teu didengekeun ge ka dengi, sok atuh rek cerita mah. Nah, ya naon hesena atuh mun rewel jeung harese nya. Mang Kamin kalah ngajakeun. Nyaan sial aing mah milih minantu teh teu kabeneran. Tapi keun bae geus kapalang, cenah mah dengekeun kumane? Kamin. Kami tengah hajakan ieu rek mugukeun antara maneh jeung si Iting. Kami teh geus beak rengkak geus taak mikiran maneh anu mahiwa. Lainna kami ngahajakeun nepungan sigana mah anu pamungkas sabab kami teh geus bosan mincak ka imah ieu bari jeung loba ka pusing geuleuh. Terusna kumaha mah? Terus kieu kami rek mere di pateuling sakali deui ka ditu mah moal aya deui rek neuteuk nyeuna tanggeus ulah ka papanyangan deui deuleuh. Lamun maneh sanggup keneh ngurus anak jeung pamajikan pek rumah tangga tuluykeun. Tapi lamun teu sanggup ngurus nepi ka dieu. Narekeun mah dosa ka sadaya. Ari sabab kami teh geus bosen. Unggal poe kudu ngabayuan anak maneh, mangkaling lain hiji atawa dua. Salima lima ditambah ku indungna. Dina sapoe mah teu mah hidua reter geuleuh. Sabab nu dahar mah rangkap. Kaina kami rek mutuskeun geura sarahkeun anak kami. Lamun sakira rek disangsara wae mah menang dituluykeun tapi anak kami ulah disangsara para banu nyanya pakaian imahan didi jeung talingakeun kaayaan awakna pilang bara disenangkeun atuh cukup keur pakeunana sabab kami geus bosen ari kudu terus-terusan nempo anak nu disangsara wae mah watir anak teh babeurahan nyawa kami sakitu maksud kami teh kumaha karti kumaha kami mah iyo tegas nyaritana sabab geus bener-bener taak mikiran nu jadi minantu. Ngan matak jengkel wungkul. Ah, tengah, tidak mah kayak gitu. Kumaha maksud mas itu? Ya syukur, ayo tengah hati mah. Nah, balap siya teh. Cibale toge hese, ngerti ganjang poko. Nung matak sirup teh, kaya kemajuan dulu. Dan tiba-tiba mikir jeng kedua katanya. Sok dengekin kumane. Kami teh, rek nyarita kamane, nyarita numpa mungkas, ngomong numpa nungtungan.
kamana teh sabab geus taak kulalampahan maneh teh nu matak jengkel deuleuk. Cik mah diot bari ti peperket nahan amarah mun teu mikir deui mah hayang ngarekep ngarobek ka kamin bakat ku jengkel. Ya mangga tu mah bade nyarios mah da mah dicarek ieu. Kamin, anak kami teh salahkeun sabab kumaneh ngan saukur di sangsara salilana. Nepi kumoga anak kelima eueuh hasilna sakitu. Hayang kami teh kajaba mun maneh bisa nyenangkeun anak kami. Cik mah iot malikan deui kana opi omonganna keukeuh nitah diserahkeun anakna. Ya mangga kukuring rek diserahkeun tapi kumaha mun si Iting bogohun keneh na keukeuh kudu diserahkeun wae. Tetep kudu diserahkeun, ari teu diserahkeun mah. Perkara bogohun urusan berdua, da cuma ari batak jengkel jeung balangsak mah. Si Iting rek dicarek ku kami, teu beunang hiji jeung maneh. Rek dikawinkeun ka anak beungar atawa ka duda saya. Cik mah iot tegas. Oh, jadi kitu. Mang kamin ngahuleng ayeuna mah omongan mitohana teh asup kana hate. Ngajeletit kana ati ceulina karasa panas asa disebi. Jeung ting jelengeng asa torek lantaran omongan mah iya teh beureus. Kaartin teh si Kamin, muteung hati bae si Abang deuleu. Kaarti, kaarti tapi nanaonan nepi ka kitu atuh mah. Na teu aya jalan sejen keur ngarengsekeun masalah ieu kilang bara ari kawas batur mah. Kami nantu teh ngamodalan. Lain bet nyarekan wae. Cek mang Kamin bari ngareret ayeuna mah hayang nempo paroman mitohana. Ngaso heula, ngaso. Mitra Kaomdang, harita atuh para mitra sanaya mah iot tuluy nyarita deui. Harti sian teu. Untuk harti teh abang deui. Kaharti mah tapi nanaonan mah geuna pika kitu atuh mah teh. Nadaya jalan sejen geur ngarengsekeun masalah ieu. Ilang bar ari kawas batur mah kami nantu teh ngamodalan lain jeung kalah kanyarekan eumal waktu. Cik mang Kamin ngareret ayeuna mah hayang nempo paroman mitohana. Alah. Mereka ingin saya pakai yang dimodalan. Nari mereka beas umal poe lain ngamodalan terus ada lo. Tiki tunggu mana? Rumah tangga belasan tahun gus mang beri kenaun siapa nih teka kami? Sedang kami masa lila sakit 2 tahun. Umal poe mereka beas kemana? Bagi ngamodalan anu itu menikunukan memuaka itu cukup ke rumah di sawah lo. Udah yang diogoh hidup tak perlu mikir dalam laki siapa? Cik Mahiot ngorehan kesalahan mang kami. Naguar nuka tukang-tukang. Kuningnya yang merek kami toha yang nyenangkan ke anak yang pemajikan tapi itu ayah pakai nama kumah tuh mah kiri istiar atuh siah usaha gunakan akal jeng tareka jeng pikiran waktu jeng tanah datuk lah dipakai nyengguse peungkul pun dipakai usaha dah jawab mah iot keleh omong panon molotot ke mang kami. Mang kami itu ngomong dari asa kasedekeun jeng eleh carita hari mah iot kawas nuha yang puas pok deh neruskin omongan anak. Beki tegas para mitra sadaya. Amin. Ayo mah tukul loba bacot dulu. Bila pilih weh kumane. Narek nyerahkan pamajikan atau rek usaha no bener. Mun rek usaha gerak jungkini. Mun rek nyerahkan gerak tepungan lebay. Yuk diantar ku kami. Sawah kali gesminang meretepeling kamane. Hiji oge unu digugu. Nyeri hate kami tiasa dihina kuminantu no balap. Nyari tanah kitu mah iot ngejengkat keluar berug nutupkan tanpa menitari. Imah geus butut karasa ingeung atuh diiting meningah huleng Mang Kamin colohok kana panto. Hatena karasa panas pipikiran jadi kaweur lila-lila pok ngomong. Kania ya boga mitoha teh teu gugur teu angin ujug-ujug nyarita kitu we. Naon kasalahan kami mun nyarek ngawarah mah tu ka kami atawa rek ngarepepeling ka nu hade. Ngomong we nu bener ulah kitu atuh. Cek Mang Kamin ngomong kadirina sorangan temali reka biiting nutita telinga hulang baik siga nuka simak ku omongan mitohana tadi. Kang Kamin? Cek naon iting rek nyuruh tadi numane atau rek kumaha? Ilain maksud kuring rek ngahaja badami nu bener.
Oh, badami naon, guys, tukudu baca cerita lah, inung mana, guys, nyokot putusan. Kali milih, weh, kami mah, tukudu badami deh, bari naoge. Cek mang kamin bari ngareret sakideng tului melombei kana habu. Hampura inung kuring atukang kamin, mana kitu ge bakat kunyaah ke anak. Jeng hayang nageuing ka akang, ulah dipake nyeri hate, sakitu makam, gak adatna, kolot masuk mapatahan. Cek biiting leuleuy, ah. Geus we teu kudu baca cerita bari nage sabab kieu ting. Dipikir-pikir mah omongan mak ieu teh bener atuh bener lah. Hayang meunang sorangan bari teu mikirkeun ka hayang kami. Tapi oge aya benerna sabab hayang ngabelaan kan jadi anak, nganteu ngahargaan kami nantu. Mane mah untung sabab boga kana indung hiji-hijieun nu ngabela. Kami mah teh sapotong-potong acan cik paribasa teh mah teu sanak teu kadang. Aes tuning ngelis, cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Uga lancek ukur sakapi, lain lancek bener rata kulantaran kitu. Aina kami rek ngomong kamane kumaha, naik ngadengi kenana, cek mang kamin siga nu asa-asa, tiba ni gagabah rek nyaritana. Rek nyarita kumaha cing, sok atuh kukuring rek di Bandungan. Iya ting, aina mah geuse urus budak sing benernya mi hape, bising garering atau ulin kanut matak bahaya. Sebab akang teu bisa miara, jeung deui teu bisa nyenangkeun boga ka anak, boga ka pamajikan. Kayana mah saluyu jeung ka hayang indung maneh, nya akang rek init bikin usaha. Moal kabalik lamun can hasil, sebab akang teh nyeri hate, asa dihina jeung asa disapirakeun e ongko. Akang teh memang rumasa teu bisa nyenangkeun ka pamajikan, tapi lain hartina ngajak sangsara. Lain hartina ngahajasina balangsak lain, tapi kamampuhan akang ngan samatieu. Nah itu maksud akang jeting. Mang kamin dari apisan sora rada ngegeter. Kapangaruhan ku amarah nu ngagolak dina dada. Tapi amarah tu bisa kedah nu akhirna ambak kapegung matak panas kana hulu angin. Ari biiting meni corohok manehna ngarasa reuas ngadeng omongan salakina bisi luluasa. Kehula kang kamin ulah geut asa rupakeun. Nah kumaha maksud akang teh nusanyana? Kade ulah kabawa ku sakaba-kaba. Sing asak misir bisi cilaka. Pan akang teh biasana ge tara punungan, tara babari ka pangaruhan. Tapi na ayeuna bae kitu, sing ingat atuh Kang Kamin. Memang ari biasana mah kitu, tapi da ayeuna mah geus luar biasa atuh. Geus lain-lain deui. Akang teh geus waktuna pikeun ngajalankeun usaha nurutkeun cara nu dipiboga ku akang. Ulah nanyakeun carana sabab nu dipiharep ku indung maneh teh kasenangan jeung kabeungharan kitu lain. Kang Kamin biting rewasin beget napias pula loba tatanya ting urus ya budak cicing di imah sing bener niat akang semua bisa dirobah deui ayeuna napisan rek ini rek usaha bikin nyenangkeun maneng jeung jadi anak doakeun we sing hasil kalayan sing buru-buru datang deui tak itu we ting pilih deui ya deui jumang kami nangtung para wargi sadaya harita teh kop kena bedong. Terus disoren modal ngan sakitu-kituna. Teboga duit atau barang sejen iwati bedog jeung pakaian anu napal sarakat awak para mitra sadaya. Hari tate, sanggeus tarapti kencuing mang kamin indit. Dengar rewet deui kanu jadi pamajikan geus teu inget kanu jadi anak. Kang Kamin? Kang Kamin? Diiting hari tate para mitra ngageroan ka salakina bari bijil kaburuan. Tapi mang kamin teu ngaliuk-liuk acan. Boro-boro ngajawab kalah kang ngingkig beuki gancang. Leumpangna harita teh maju ngidul. Tidak bingung lantaran ngerasa melang bisi salakina luasan.
Bisingalakukeun nutu parok jeung batur talina marek muda kamangkaming tapi melangka anakmu bungsu. Bisiragrag tina palupuh atuh kapaksa nanukur colohok di lawang Cipanon Murubu. Haryaneun Kang Kamin, nah kumaha atuh aing kudu kumaha aing teh? Jadi keueung ari kieu carana mamatak melang jeung hariwang palangsian Kang Kamin teh keluluasan. Tega kana diri aing ngajalankeun teu bener. Kacida teuing emak nepi ka tega kitu. Cek diiting bari asup deui ka dapur. Terus mangku anakna nu ngakuleng siga nu kasima. Kalayan teu mikir panjang, terus budak teh dibawa kaluar para mitra sadaya. Panto ditutupkeun koloyong ka beulah wetan rek ngageroan anakna nu keur ulin, rek dibawa ka imah ninina. Tekung si Lila biiting geus init nyiringkeun anakna ka imah, Ma Iyot. Bari leumpang teu boleh ngubarat si Panon, hate sedih pikiran rungsing. Ras inget kanu jadi salaki, najan nyage kedua jeung carekeun. Da ari kitu-kitu teh imah milu nyeri, najan nu nyarekan teh indungna. Karasana mah tetep perih najan dicarekan kumanana nu dicarekan na Mang Kamin. Hate biiting oge milu perih. Barang datang ka imah Ma Iyot kasampakeun ngajentu dina golodong bari nungguan poe pare. Malah si Janu tumaninah naker keur nyisig bari melongka buruan. Kamana si Iting budak meninggal bering kitu? Kamana bapana? Mal poe menit teu bosan-bosan ka imah kami teh. Cik Ma Iyot si Janu amak teu pati sumeah narima anak jeung incuna. Nah jamet nepungan emak lantaran kuring teh bingung. Kang Kamin init ninggalkeun imah menit teu beunang dihalangan. Mangan pokona mama bisi manehna tega ka diri atawa bisi luluasan. Cek biiting tiburuan keneh geus nyarita. Tapi Ma Iyot siga nu teu malire dina paromana taya parobahan. Keun bae init mah jamak dalalaki, emang kudu init. Dan kami hayang nyaho, naon maksudna ini teh? Kabur atawa rek kumaha? Ngomongna marek usaha mah tapi bari nyungkun. Kuring teu pati percaya bisi manehna poe ka teh luluasan. Pan meureun mah tah katempuhan. Jawab biiting bari geus diuk dina golodong barudakna ngariung. Aneh hari teteh baru daktu badan yang heru cari cing deket indungna kawas nugis nyaho yang indungna keur bingung. Yang itingkan baik si Kamin matong di pikiran barina oge. Sapa bala munteli kitukan mah moal mikir salilana bakal ngeginahun. Ayu nama ya tekudu di pikiran kan baik sinang halaman sangsara. Kumaha sedihna dina usaha nu nyanya. Omongan mah ulah dipakai nyari hate anggap weh hiji petut sangkan kehidupan bisa maju. Diri malat kuda delman, manehna bakal untang sanggeunahna, lamun teu dicepret mah. Tah kulantaran kitu geus teu kudu jadi pikiran. Antep nu hinit dan teh ge balik deui. Moal kana mah ieu balikna bari oge. Cik Ma Iyot netelingan harita teh. Sangkan biiting teu tengah hateuna tapi tetep we karasana ku biiting mamatak sedih. Sabab asli kacida teuing leuheung basa lamun Mang Kamin salamet atawa poe kate. Atawa teu poe kate. Kumaha lamun cilaka, kumaha lamun teu bisa mawa diri, tangtu bakal jadi mamala. Maharti palabadinya nama emak, tapi kumaha lamun Kang Kamin luluasan. Atawa poe kate tegakana dirina, kan urang nu katempuhan. Moal, moal kitu jelma badagong mah, kawas si Kamin mah. Sebab manehna ge jelma banal lajeng mantangul. Moarek poe kate kudu kitu, bari ge kabur ninggalkeun tanggung jawab keun ulah salempang. Diiting teu ngomong deui lantaran ngarasa payagunana ngomong jeung indung. Satu buta asup omong sok eleh bae untung ngana ieu oge teu nyaritakeun deui nangtung. Kala terus ngajak ngomong ka incun ditanya hiji-hiji cenah geus dahar atawa acan. Barudak teh ngajawabna salua acan da memang sami bere dahar. Kakarang adalah haran beuleum santu sabab tadi teh kaburu ribut aya nu parerea omong. Ma Iyot karunyaun dan memang nyaah ari ka incu mah ngan kacida keuleuna teh Mang Kamin. Batubuh kalakuan tu pikara setung mun dipapatahan ngalawan mun dicarek sok ngalik newa. Ari harita Ma Iyot kapaksa kudu tanggung jawab ka anak da indeui iting sabab bapana igit jauh. Cantuna heula kaayaan di iting jeung anak-anak lainna urang nyaritakeun deui Mang Kamin. Saenyana manehna can ini kan jauh sabab can boga tujuan tangtu. Boga jug-jugin anu tunggu harita teh lumpang maju gidul ngajug-jug ka imah Kang Odo kapilan ceukna teh. Lari lumpang gawena mikir ngahan akal pikeun ngarengsekeun masalah teh. Eh, lagi sama dinaan budak itu hati.
si jangan yang lain ini si ada lantaran di parang itu moga mitohan bawa ya jenggala aku mau ayah ini tidak ditutup sekarang ada yang beja-beja yang asam kena tapi kembali lagi senasin yang lain itu bisa dengar kemarin karena salam ini bisa dengar nama wanyun nah ini ke lain tanpa nyebut lagi encep merun encep lah lain mau dilawan encep mau dilawan ku kasar tapi si lain yang dengar kumaha si kepake sekatanya dari tetap lumpang menerusi muru kaimah kantor. Tunahulah kaayan biiting jeng anak-anak na ayina urang nyarita kenei mang kami. Sanya namah manehna can init kanu jauh, sabab can boga tujuan utangku, seboga jug-jugan ukubu. Harita lempang nama jungidul na jug-jug ka imah kang odok kapilan cek na tea. Bari lempang tegawai na mikir neangan akal pikun narengsekun masalah ena. Harita para wargi para mitra tekung sidila serau kaburuan imah tika jauhan kene geus kadenge nu soran na kolang kaleng sorana terong terang paselang jeung sora manuk nu baleger lantaran didinya loba manuk anu dina kurung piaraan Kang Odo naresep kana manuk. Odo keur naon Kang? Kana kolang kaleng jiga bolon cik Mang Kamin bari ngarandeg panon melong kana kaleng nu keur ditakolan ku Kang Odo regeureun pok ngajawab bari seuri. Ih Ning Kamin, ya keringin ngawadah cai. Kerdina kurung gitu. Oh, maeteta manu pikiran sok bahewa lah. Siban ku imam watep. Tapi hanap nakalah kamorongo gini. Nah, itu letik-letik deh, Kang. Ikit cukup, kerasa urangin mah. Mau abeak sepoin, kerasa iya sa... Oh, sa siki manuk malah. Ayah naon ikan rusuh, Kamin. Atau reka mana itu menisagat gitu. Cik Kang Odo balik cengkat pagawean teri terus gini. Nah, jari ke akang, ya perlu. Setelah akang terajin, kalau ada tiga wilayahnya, itu mana pun lobanya. Ayah kena 15 belinya. Ah, ya 15, malah mah. Duh, ini lobang ni ralu, sting Luis, sorana hade, deh. Sina serenang, hari mana punnya, gawain HS yang disada. Nah, hari kuring hirup dengan kia jengki, wai hatu tayap ika senangan pisan, balangsak hirupnya. Sek Mang Kamin bari tanah panon melong tanah manuk puter anukir disada. Sigana bangun kadumira naker pateng malanjing batur. Karena Rikamin, saya kira tu nyeritakan senang wal kadir dengan susah jem susah wae menitaya robah na. Udah human dengar wae hirup matungin. Sing gede hati kawas akam, abahnya susah lagi. Ulah letik hati, tu kudu dibaca wae atu nyeritakan senang wae atu wae nama nyeritakan deh. Ulah nyeritakan teh susah hungkul.
Cekang odok si ganutu panuju lantaran geus bosen ngadengena da pugulain sakali ngadengena hukuman luar kitu. Nya sudah kang kuring mah samsara we hirup teh iraha atuh baturna juga kuring mun jiga teu aya weuy na mata bosen jeung mata paya karepa. Kuring mah hirup teh aya kumanuk lah saharian nya. Manuk mah nya tu karito, minum karirot, pagawean bisada. Teu kudu usaha da geus sagala nyampa. Namun bisa mah yang nurutan juga manuk lah. Ngara bisa hiber, ngara bisa kemana-mana bari jeung bebas. Jadi manusia mah kabur loba kariweuh muni eueuh daya heureuna patakure. Ceuk mangkami bari melong kana manuk jadi ngalamun kana teu puguh. Nah, bet kawas bodoh urang nyarita teh mim. Moanya bet hayang jadi manuk jelema bodoh nu kitu mah tempo atuh sing sidik. Manuk mah nyatuna ge di alas, nginumna di alas, hiber teu bebas. Nah senang nu kitu teh nya, cik Agang mah sangsara teh teh. Cik Kang Odo bari ngahehe semunga hina kana pamadegan mangkam. Nya senang cik kuring mah tuh geuning disarada najan di kurungan oge. Eta teh ngandung hati jeung manuk-manuk galumbira jeung senang. Lamun bingung ngomadekeun disada atuh. Mangkam teh leuh omong. Bener dari ku kitu teh amin tapi urang teh teu ngarti kana bebasa manuk. Jeung teu bisa ngabedakeun ceuri jeung seuri. Ayeuna manuk-manuk teh keur bisa rada meuni beger. Namanina seuri atawa ceuri cing ku kami teguh ngaka arti tawa henteu. Heuhnya. Ceuri cing seuri manuk teh sarua we. Eta harti ku kuringna tapi asem bae manuk. Da kuring mah manuk ieu. Wah, geuning pahat. Ieu urang ka jero atuh urang ngobrol di luar pamali. Keun bae urang mikiran manuk dina kurung ieu. Kang Odo mihilan unggah ka tepas geus diuk dina porsi kalayan tumanina dituturkeun ku Mang Kamin mung hanya ka waktosna ka bujing sehe.